Alhamdulillahiladzi domina sa'adata fi dunya wal akhirah liman amana wa amila amala solihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ibu-ibu anu kusim kuring dipe hormat, dina danget ieu materi nu bade didugikeun ku abi judulna prinsip persamaan derajat dalam Islam. Ya punya. Nah, prinsip persamaan derajat dalam Islam di dieu anu bade didugikeunna nyaeta dina Quran surat Abasa. Bu, ti ayat hiji dugi ka nah, tos tadinya punya. Nah, di dia menunjukkan bahwa di Islam itu sama kedudukannya manusia itu, tidak ada yang lebih, ya. Yang membedakan hanya nilai ketakwaannya saja. Nah, di dieu ku abdi bade diuningakeun sosok Abdullah ibnu Ummi Maktum. Ya Bu ya. Tadi ku abdi diuningakeun. Abdullah ibnu Ummi Maktum tercatat dalam sejarah adalah beliau seorang sahabat dalam sejarah Islam dicatat mempunyai kekurangan dalam segi apa Bu? Tidak bisa melihat. Karena manusia itu tidak ada yang sempurna ya Bu ya. Manusia itu punya kelebihan, punya kekurangan. Nah, Abdullah ibnu Ummi Maktum meskipun beliau itu mempunyai kekurangan, tetapi mempunyai beberapa kelebihan dibandingkan dengan kita orang yang bisa melihat dengan normal. Ya Bu ya. Nah, anu kahiji kelebihan Abdullah ibnu Ummi Maktum yang pertama adalah beliau ini adalah sebagai muazin. Ibu tos pada uninga anu sok adan saha? Bilal. Di samping Bilal ada sosok yang bernama Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kita punya kekurangan, tidak bisa melihat, tapi punya kelebihan. Yang pertama tadi, dia seorang muazin. Yang kedua adalah beliau ini adalah orang yang berikrar syahadat kepada Rasulullah. Berarti masuk Islam. Anu katilu, beliau Abdullah ibnu Ummi Maktum ini meskipun mempunyai kekurangan, tidak bisa melihat, tetapi beliau terkenal seorang yang berilmu dan beradab. Berilmu itu berarti orangnya pintar, berilmu beradab, pas Bu. Aya jalmi berilmu tapi tidak beradab. Ieu mah berilmu beradab. Jadi ilmu nate ilmu nate diamalkan gitunya Bu. Nah, kemudian beliau juga mempunyai bisa melihat dengan mata hati, artinya insting ininya sangat kuat, tidak bisa melihat tapi pendengarannya kemudian ininya sangat kuat sekali. Bahkan ketika Bilal mengumandangkan azan ya Bu ya, Bilal mengumandangkan azan awal itu Abdullah ibnu Ummi Maktum itu sudah siap-siap Bu untuk keluar dari rumahnya menuju masjid untuk mengumandangkan adzan subuh. Bayangkan Bu, teninggali keluar wengi sanes wengi atau subuhnya Bu nya. Tuh keluar bade ka mana Bu? Bade ka masjid, bade adzan. Urang wae nu normal anu caket ka masjid wae ge ta cantang tos kersa keluar ti bumi ngumandangkeun adzan sabari di paparinan soca anu normal. Tong boro mah adzan mah harus memangnya tidak semuanya orang itu berani untuk mengumandangkan adzan. Satu mungkin bisa tapi tidak percaya diri.
Ya Bu ya. Ada yang bisa tidak kemudian tidak maunya karena apa ya? Tidak mau aja gitu, kedulnya Bu ya, tong borong mah adan. Salat berjamaah di masjid oge tak komo salat subuh. Dulu mah ada ya istilah pejuang subuhnya waktu terjadi nanon Bu. Di Jakarta teh kan ngalabring ya Bu. Subuh teh parinuh kadienakeun mah nya kitu deui. Nah itu ya Bu ya. Nah itu ya Bu. Kita juga kan tidak terjadi pada Abdullah ibnu Umi Maktum saja Bu. Mungkin di antara kita, saudara kita juga ada yang mengalami seperti Abdullah ibnu Umi Maktum. Matanya tidak bisa melihat, tapi ininya kuat Bu. Ya, kemudian hatinya itu peka gitunya. Contoh we, upami bade ka mana sok dugi ka bumina pang pas naik angkotnya kan nyetop nyabunya abi ke kapungkur rujuk sakola. Nyetop angkot naik. Terus ka supir teh palirenkeun abi kapungkur mah nya anu teu naringgal biasana sok aya di ngariung teh di nata endah. Palirenkeun abi di nata endah. Tos bade caket teh dia sudah ngasih aba-aba ya ke supir teh. Pak ieu nata endah caketnya sakedap deui muhun Pak. Kuat. Kana artos terangeun teh Bu. Terangeun kanu artos ge. Bahkan kanu HP we ge ayeuna anu teu tiasa ninggal aya HP-na, pinter Bu. Ya. Nah, ada khusus untuk yang tidak bisa melihat. Nah, kemudian ya, Ibu bahkan dalam Rasulullah bersabda pada bulan Ramadan Rasulullah bersabda, makan dan minumlah kalian hingga Abdullah ibnu Umi Maktum mengumandangkan azan. Berarti cing cirining naon Bu? Patokan buka saum. Jadi ketika bulan Ramadan pokoknya patokannya makan dan minumlah kalian hingga Abdullah ibnu Umi Maktum mengumandangkan azan. Tuh Bu. Jadi patokan buka saum teh pas adzan Abdullah ibnu Umi Maktum. Kemudian yang keempat, kelebihan Abdullah ibnu Umi Maktum dalam sejarah dicatat beliau diabadikan dalam Quran dalam surat yang ke-80 yaitu surat Abasa. Asbabun nuzul atau sebab turunnya Quran surat Abasa itu berkaitan dengan yang terjadi pada waktu itu pada sosok Abdullah ibnu Umi Maktum. Janten sejarahna kieu Bu, sebab turunnya ayat Quran surat Abasa tersebut. Pada waktu itu di daerah nanti itu teh Mekah, ya di daerah Mekah, orang yang masuk Islam pada waktu itu kebanyakan itu bukan dari kalangan pejabat. Jadi yang masuk Islam itu kebanyakan dari kalangan bawah, gitu ya Bu ya. Nah, ketika melihat dari kalangan bawah yang banyak yang masuk Islam, ini kalangan elitnya, kalangan pejabatnya belum ada nih, makanya pada waktu itu Nabi mengadakan dialog dengan para pejabat Quraisy yang ada di Mekah. Nah, ketika mengadakan dialog tersebut ya, tiba-tiba datanglah sosok Abdullah ibnu Umi Maktum. Nah, kemudian Abdullah ibnu Umi Maktum itu bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bacakan dan ajarkan kepadaku apa-apa yang telah diwahyukan Allah kepadamu." Itu ditanyanya berulang-ulang Bu, dipotong pembicaraannya. Jadi ketika Nabi sedang berdialog, tiba-tiba Abdullah ibnu Umi Maktum memotong pembicaraan Rasulullah. Tentu saja Rasulullah pada waktu itu tidak senang, wajahnya berubah. Tapi catat, Nabi tidak mengeluarkan kata-kata yang menyakiti, hanya dengan wajah yang kurang bersahabat. Tapi kan Abdullah ibnu Umi Maktum teterangan Bu,
Nah, hata terangan karena tidak bisa melihat. Dan Abdullah ibnu Ummi Maktum pada waktu itu tidak tahu apa yang terjadi pada waktu itu, ya, tidak tahu bahwa pada waktu itu banyak orang yang dari kalangan pejabat yang hadir pada waktu itu. Nah, ketika diacuhkan seperti itu, Abdullah ibnu Ummi Maktum kemudian bertanya lagi, gitunya kan orangnya kieu bola. Upami orang dicuekin kumaha biasana? Ya, tidak enak. Sama Abdullah ibnu Ummi Maktum juga kan tidak dijawab pertanyaannya. Tidak enak. Aya naon ya? Apakah ada yang salah dengan kita? Contohnya orang ngajak ngobrol nih, ngajak ngobrol, tapi ketika dijawab ngobrol sama orang yang diajak ngobrol sama kita teh jawabannya ketus. Anu biasana suranye bager gitu ya, welcome seperti kekeset, selamat datang gitunya, tiba-tiba ya mah tos di mana, tos di ditu, tidak berkata-kata lagi, berarti kan orangnya curiga ada apa. Kemudian pada waktu itu Abdullah Ummi Maktum bertanya gitu, bertanya lagi, apakah yang saya katakan ini mengganggu Tuan? Ya, kata Abdullah ibnu Ummi Maktum. Maka Rasul menjawab tidak, ya, dengan wajah yang. Nah, pada waktu itu turunlah Quran surat Abasa kepada Nabi sebagai teguran bahwa prinsipnya manusia itu sama, apakah dia seorang yang melihat, yang tidak, yang normal gitu, dan yang tidak, bukan normal, yang melihat dan yang tidak melihat, kemudian yang kalangan bawah, menengah atau atas, semuanya sama di hadapan Allah. Nah, seharusnya ketika ada yang bertanya dijawab. Nah, itu pada waktu itu, itulah makanya pada waktu itu Nabi ditegur. Kemudian kelebihannya lagi adalah dari Abdullah ibnu Ummi Maktum ini adalah beliau ini keinginannya untuk berjihad, berperang itu sangat besar. Beliau sangat sedih sekali ketika tidak bisa berperang seperti para sahabat yang lainnya. Makanya ketika Quran surat An-Nisa ayat 95 turun, tidaklah sama antara mukmin yang duduk, artinya yang duduk di sini, yang tidak ikut berperang. Kemudian karena sedih, kemudian kata Abdullah ibnu Ummi Maktum, apakah ada keringanan untukku? Nah, kemudian Quran surat An-Nisa itu dilanjutkan lagi. Di sana dilanjutkan lanjutan dari ayat Quran tersebut, An-Nisa tersebut. Di sana dikatakan selain yang mempunyai uzur, berarti ada keringanan bagi orang yang sedang sakit. Tapi keinginan untuk berjihadnya itu terus Bu diutarakan kepada sahabat yang lainnya. Ingin sama seperti yang lain, membela Islam, berjihad di medan perang. Nah, akhirnya Abdullah ibnu Ummi Maktum tercatat dalam sejarah bahwa beliau pernah membawa panji pasukan berwarna hitam dalam perang Qadisiyah. Bu, itu tercatat. Bayangkan ya Bu ya, berperang dalam posisi punya kekurangan. Nah, itu. Nah, Ibu, dalam Quran surat Abasa nu tadi ku abdi diuningakeun, berarti kita harus ambil hikmahnya juga, ya. Yang pertama naon Bu? Tina Quran surat Abasa nu tadi ku abdi diuningakeun, bahwa ada sosok yang datang bernama Abdullah ibnu Ummi Maktum, seorang tunanetra, tetapi Nabi menyambutnya dengan bermuka masam karena memotong pembicaraan teh tadi. Nah, di dia berarti Bu, dalam Quran surat Abasa tersebut menerangkan kepada kita tentang akhlak perilaku kita terhadap tamu, ya Bu ya, terhadap tamu. Akrim doe paka, janten
upami aya tamu teh kedahna di kumaha Bu? Disambut. Ya Bu, seperti dalam kekeset biasanya ada kata apa Bu? Welcome, selamat datang. Nah, selamat datang begitu mengucapkan tamunya assalamualaikum, diwaler ku ibu dibuka pantona dengan wajah yang berseri-seri. Waalaikumsalam. Aduh, mangga. Lebat-lebat tah. Urang kan anu tamuna kumaha Bu biasa dikitukeun. Atoh nyabunya. Nah, tapi begitu dibuka anu gaduh bumina saur nu tamuna teh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha Ibu? Bade lebat? Bade wih deui. Nah itu ya Bu ya, berarti akhlak terhadap tamu. Kemudian tapi tamu juga harus tahu diri. Ya, jadi ulah nu gaduh bumi wae nu harus tahu diri juga. Tamunya juga harus tahu diri. Contohna upami urang bade namu ka bumi rerencangan atau saena kumargi ayeuna mah aya alat komunikasi. Saena naon Bu? Janjian dulu nya bunya atanapi ngawea heula tiasa teu abi upaminan ka bumi ibu kinten-kintenna tiasa teu dinten ayeuna. Saur nu gaduh bumi teh nu bade ditamuan kurang teh aduh ibu punten. Kalaresan abdina dinten ayeuna mah teu tiasa. Kumaha upami enjing? Alim abi mah hoyong ayeuna. Maksa eta mah Bu, maksa. Alim abi mah hoyong ayeuna. Cek anu gaduh bumi teh nya ngan dan teu di nol WA ya Bu nya. Nah ieu teh sebenarnya nu boga imah teh saha nu rek katamuan teh justru nu rek kariweuhan mah abdi tapi meni maksa. Itu ketika sudah memberikan kode seperti itu berarti oh muhun wios abdi enjing ka kadinya. Atanapi ketika kita bertamu ke rumah seseorang di jam istirahat. Contohnya istirahat siang kan aya jami teh Bu ditabu 1 kaditu mah sok tidur siang. Mencet bel naroskeun. Aya mamah, aya mamahna nuju naon? Nuju bobo. Ugahkeun atuh. Ugahkeun kitu ka mamah, aya Ibu Dian. Cek budak teh da mamah masna upami diugahkeun sok nyeuselan. Saur mamah teh tunduh tuh Bu. Ugahkeun ya ugahkeun. Da ibuna aya peryogi deui itu mah tidak tahu diri. Kitanya juga berarti tidak menghargai yang punya rumah. Ya. Ibu contohna deui, yang punya rumah berhak ketika menolak tamu itu berhak. Contoh mencet kan mencet jatahna seberapa kali Bu? 3. Ketika tidak dibuka tidak, sudah ulang maksa. Contohna abi 3 kali saur abi teh ka bisa teh bisa abi bieu geus 3 kali ayeuna bagian bisaheun bisa 3 kali nu kadinya teh opatan terusnya mencet cek nu gaduh bumi teh nyaan senanya ieu senanya maksa kieu tah itu boleh Bu. Atau yang punya rumah teh kieu pas ditinggali di toong abi ge besok di toong heula nya aya CCTV ditinggali. Oh cai teh kitunya kan orang teh Bu pas oh apa sih eta jo langsung pas dibuka teh da apa pas dina bertamuna oke ada sesuatu kita teh jo anu gaduh bumi teh geus sumudon pasti na oge ieu mah nya rek naon Bu ari pas dibuka teh Ibu damang Ibu ieu abi gaduh tuangan halah geuning rek ngirim tadi nama moal dibuka pantona itu ya Bu ya. Nah tuh kemudian tadi selain etika akhlak ya ketika dengan tamu mengajarkan juga tadi kepada kita tentang persamaan derajat manusia. Kalau kita melihat justru yang lebih mulia siapa Bu? Yang tidak bisa melihat Abdullah ibnu Umi Maktum atau pejabat yang tadi? Yang lebih mulia di hadapan Allah Abdullah ibnu Umi Maktum karena dia datangnya justru ingin memperdalam lagi agama
Islam. Yang ini mah para pejabat ini kan belum tentu apakah dia masuk Islam atau tidak. Yang ada yang hadir pada waktu Abu Jahal, kemudian siapalah ya Bu ya. Nah itu ya Bu ya. Kemudian yang ketiga adalah dakwah. Ya Bu ya, di sini berdakwah. Kan tadi Rasulullah itu berdakwah kepada siapa? Kepada para pejabat Quraisy yang ada di Mekah. Karena apa? Berharap bahwa mereka itu masuk Islam. Karena kan Bu, ketika pejabatnya dapat, otomatis anak buahnya biasana teh ngiringan. Ibu ayeuna bade nyalonkeun ketua RW. Ibu pasti akan ketika ingin mendapatkan dukungan akan mencari orang yang punya suara. Moal nyumpingan ka jalmi anu teu gaduh suara. Contohnya upami level desa mah bade nyalonkeun desa, pasti yang didatangi itu ketua jamaah atau ketua cabang? Ketua cabang, karena ketua cabang punya masa. Begitupun ketika berdakwah tadi, yang namanya berdakwah itu tidak hanya di kalangan bawah saja, tetapi harus bisa berdakwah di kalangan menengah, bahkan sampai kalangan atas. Ya Bu ya, kan ketika yang berdakwahnya juga kepada kalangan atas bisa membawa yang kalangan bawah juga. Nah ini yang namanya berdakwah itu tidak gampang. Leres Bu. Ibu di bumi dakwah, abi yakin ibu dakwah di bumi pinter. Gampang tuh Bu? Hah? Gampang teh ceramahna dakwahnya, tapi hasilnya mah walau alam kan ya Bunya. Nah, itu sami Bu ya. Nah berarti yang namanya dakwah itu kan tidak hanya di mimbar saja dakwah itu. Dengan memberi contoh saja uswatun hasanah itu juga dakwah. Sok ibu aya dina riungan di dieu. Si ibu eta teh tara nyarios naon. Tara seueur nyarios tara naon. Tapi ketika berbicara satu kali ketika Bu Haji tiasa disungkeun pendapatna, ketika punya pendapat mangga soro Ibu Haji nate kieu jol nu sanesna teh jol siga nu terhipnotis, berarti punya power karena punya apa sosok menjadi uswatun hasanah. Jadi jalmi teh pas nyebatkeun gitu teh nurut karena apa? Karena sudah menjadi seorang figur contoh. Nah, tah urang oge dakwah mangga kitunya baligu ani walau ayat, sampaikanlah walaupun hanya satu ayat. Eta mah ibu bade dakwah di bumi, dakwah di keluarga. Keluarga teh tidak hanya keluarga inti ya, keluarga orang juga di daerah, kemudian tetangga dan sebagainya. Apapun hasilnya kita sudah berdakwah, sudah berusaha. Hasilnya apakah dia mau beriman, ya, mau ikut dengan kita, istilahnya menggapai hidayah Allah ataupun tidak, ya itu mah balik lagi ke pribadinya masing-masing. Gitunya punya mung tegampang. Sami abdi oge Bu, teu gampang. Untuk bisa berbicara di sini itu tidak gampang. Jadi prosesnya punya proses. Abdi oge awal ketika dia hadir di dia itu tidak gampang juga. Dan biasanya mungkin kalau kita di keluarga dakwah itu bisa saja merasa tidak ada hasilnya sekarang, tapi suatu saat nanti ada hasilnya. Atau mungkin hasilnya itu muncul ketika kita sudah tidak ada. Leres Bu? Eta nu karos ku abi. Abi munculna abi mau berbicara di depan konsisten adalah setelah ibu almarhum tidak ada. Ketika ada tidak seperti itu Bu. Karena apa? Karena masih ada sosok nu istilahnya kieu. Pami aya jadwal ngaos haroream. Nga-WA buka pun biang, Bu, abi aya jadwal ye. Terus kumaha? Sok ku ibunya abi mah haroream tuh, Bu. Ari ayeuna mah
upami aya jadwal di cabang aya jadwal teu tiasa Bu, teu tiasa nyebatkeun kitu. Da jalmina oge tos teu aya tos dikubur. Nu aya hanya penyesalan, tapi dakwahnya yang dulu ketika masih ada itu masih ingat. Oh iya, dulu kan sok ngajak Bu ke Abi, jadi ngajak nate sok kieu ke Abi teh Kaci Bintinu itu dulu sering diajaknya waktu ayam mah, cuman kan posisinya Abi iraha ibu pendak sareng Abi waktu sepun biang ayah tacan ya tacan Bu bade diajak ku kumaha ge walaran Abi nya engke atuh Bu engke lah engke gitu, pasti seperti itu. Nah muncul ka dieu ketika sudah tidak ada kaduhung, padahal kapungkur teh pun biang teh miarang teh ge pokona mah hadir ka dieu, tidak usah berbicara, cuman magang materi-materina diserat, dirangkum dan sebagainya, hanya menyimak saja. Tapi itu susah Bu, karena hidayahnya memang belum dapat. Nah itu nyabunya, mudah-mudahan orangnya nyabunya dakwah di keluarga naon adapun hasilnya tidak kelihatan sekarang, mudah-mudahan hasilnya akan ada ketika mungkin sampai kita tidak ada dulu baru terasa oleh anak-anak kita. Salajengna ibu-ibu tadi disebatkan sosok Abdullah ibnu Ummi Maktum ya, kemudian tadi disebatkan Abdullah ibnu Ummi Maktum meskipun punya kekurangan tapi dia mempunyai banyak kelebihan. Tah urang mah ulah kategorina teh tos mah kurang kak kelebihana teu aya. Upami secara kasarna mah kieu nyanggeus maripuh ibadah oge tara. Upami hirup ripuh ibadah tara, bersosialisasi dengan majelis yang ada di sekitar kita tidak ada, rezeki aya moal Bu. Rezekina oge geus maripuh da jalmi ge rek masihan oge ningali heula. Tapi upami istilahna teh secara ekonomi pas-pasan tapi kersa ka majelis ilmu pendak sareng jalmi-jalmi nu soleh, nalika di antara wis ibu ieu anu gaduh kelebihan rezeki pasti hoyong masihan teu Bu? Hoyong. Contona gak ti bumi teh pas ningali aya beas seueur, ibu teh tiba-tiba emut. Da kita kan suka punya perasaan ya, sigana si ibu ieu nya karunya jawab emut Bu, pas gaduhna naon teh hoyong masihan. Jauh urang teh oh kieu oh nya kemun penak sareng si ibu ieu hoyong masihan beas. Tuh aya we Bu rezekina. Ibu gaduh kerudung di bumi pas ditinggalan ieu teh kerudung teh sae enggal keneh meserna oge tapi serag nya Bu. Sigana mah ieu cekap ieu di si ibu si ieu pasihkeun atoh pisan. Tuh rezeki mah di mana? Tapi urang sok ninggal aya jalmi keur maripuh pagaweana teh ya Bu nya pas dina sasih saum oge teu saum nya Bu nya geus puguh salat mah henteu, salat anu 5 wajib sing atuh Jumatan mah da salatna ge saminggu sakali. Atuh ningali-ngalikeun nan wajah atuh store wajah ka DKM aya nya sok salat Jumat ya sanaos saminggu sakali. Ih ieu mah henteu we nya Bu nya tah nu kitu mah mangga ku ibu ditinggalikeun. Tos ripuh teh rezekina oge tah eta nu rugi, dunyana teu dapet akhiratna ge henteu kitu nya Bu nya. Nah itu sosok itu. Nah ini harus ada pembanding, ini mah yang kekurangan secara materi. Ada Bu sosok yang Bu yang kaya tapi mau bersedekah, sahabat sosok saja. Emot Ibu Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf teh kumaha Bu sejarahna?
Abdurrahman bin Auf itu adalah seorang yang kaya raya. Beunghar. Beunghar nate pamisor orang Sunda mah beunghar nate katulungan. Ya punya kan aya jalmi teh kieu. Tos mah eukeur maturunana beunghar, usahana ge jago. Jadi mun usahana naon ge sukses, wae ku Allah teh dikersakeun teh kitu. Mata urang sok nyebatna teh beungharna ge tah kitu nya. Nah, nya. Tapi Abdurrahman bin Auf ini, Bu, ya. Kan Abdurrahman bin Auf ini seorang yang kaya raya, ya, Bu, ya. Dan beliau adalah salah satu sahabat yang dijamin masuk surga. Tetapi Abdurrahman bin Auf ini justru berharap dia menjadi orang miskin. Nahasna, Bu. Nah, ai jalmi anu miskin mah nu dihisabna ge barangna seueur atawa nepi sakedik? Sakedik. Upami jalmi beunghar mah seueur. Lami. Wah, sigana teh ditek-tek matak ibunya upami gaduh sakirana barang anu memang tara dianggo pasihkeun. Ibu contohna tiung di bumi seueur, sok pasih-pasihkeun, kosongkeun. Ari abi kumaha? Ya ibu meser deui we. Tapi barang eta teh teu ngahisab ulah kieu, Bu. Meseran we dikaluarkeun. Henteu. Sok ibu cobian. Da ibu pamitas dikaluarkeun, insyaallah da anu rajin meseran acuk sareng tiung mah da pinuh deui lumari teh. Kamari mah lowong. Saur nu nyetrika di bumi teh kieu. Nah, hasilnya i kamari mah lowong sa ieu lemari saneng ayaina pinuh deui. Oh, berarti cing cirining ku urang teh dieusian deui eta si ieu teh kosongkeun nya punya gantungan teh ngajal-ajal kara rosong tidinya. Teu naon Bu aya mah nya bunya dinikmati saja, tapi kedasa saimbang ya punya kedah saimbang. Contohna meser tiung ratusan ribu ari ngeusian kenceleng 2.000 tah eta mah teu saimbang. Nah, Abdurrahman bin Auf mah Bu kenapa pengen menjadi orang miskin? Karena Rasul mengatakan bahwa orang kaya itu nanti masuk surganya paling terakhir. Alimun Bu. Matak Abdurrahman bin Auf mah si hartana teh diinfak pasihkeun Bu, dipasih-pasihkeun. Padahal Abdurrahman bin Auf ini adalah sosok yang bertangan dingin. Jadi setiap dia punya usaha teh Bu, pasti sukses usahana. Aya Bu di urang nu gitu? Aya. Aya Bu pokona mah aya jalmi teh nu hoyong usaha tapi hese. Abi oge hoyong ngarintis usaha ninggali ceuk batur cenah dagang online teh gampang. Iya, kitunya resep itu bagi orang yang betul-betul konsisten dan itu harus memang konsisten. Ada abi mah Bu, kumaha kaditu kadieu jadinya. Nah, itu ya harus betul-betul yang konsisten. Nah, pada suatu waktu ya Bu ya, para sahabat setelah perang Tabuk itu mempunyai harta rampasan perang lah gitu ya, berupa kurma, tapi kurmanya sudah busuk. Berarti mun kurma busuk cenah kumaha Bu? Murah ya ketika dijual, dimakan. Nah, ya akhirnya Bu, si kurma tersebut itu dibeli oleh Abdurrahman bin Auf. Tuh Bu, dipeser, bakating kunaon Bu? Hoyong miskin, artosna hoyong diseepkeun. Sigananya urang mah milih miskin, milih itu. Aya Bu di urang ge saha Bu? Yusuf Hamka ya? Ya, Yusuf Hamka. Yusuf Hamka Bu itu pemborong jalan tol Bu. Tapi dia tidak malu untuk berdagang nasi seharga berapa Bu? 3.000.
Tapi prinsip dagangnya itu bukan dia masak di rumah, bukan. Jadi tempat warung nasi, si warung nasi itu dibeli makanannya oleh Yusuf Hamka. Nah, berarti kan tidak mematikan warung tersebut. Warung tersebut kan masih tetap punya penghasilan. Kemudian dijual lah dengan harga 3.000. Tapi dengan harga 3.000 tersebut justru memotivasi orang lain untuk berinfak lagi. Dari ceritanya ya dia jajan ya ke Yusuf Hamka nasi 3.000. Kemudian dia datang lagi membawa kakek-kakek yang belum makan. Sama dia si yang makannya itu yang 3.000-nya dibayarin. Jadi memotivasi orang lain juga untuk berinfak. Pak, ini sama saya dibayarin, katanya si bapak ini kasihan belum makan. Tah nyebunya tuh, bahkan kan akhirnya dia tidak sendiri ya ketika dia menjalani infak. Bahkan orang akhirnya banyak yang berdatangan, bahkan dari non muslim juga karena dia Chinese ya, mu'alaf. Itu banyak juga yang ikut nitip uangnya. Contohnya jajan ya 3.000, mayaran ke 3.000 bu. Aya nu 100.000 naonnya sapertos urang we bunya. Urang teh ulah kieu bu. Memang ari ibu-ibu mah da resepna nawar. Ibu-ibu mah sok resepna nawar. Abi ge sami da bu resepna nawar. Teu nawar mah teu afdol. Tapi kira-kira atuh nawar teh ulah sampekeun nawar ka tukang sayur kan apa bu tukang sayur mah kauntunganna ge sabaraha. Da aya bu abi oge sok nawar tapi sok sabari heureuy teh geuning di naon bu di stopan. Cawi teh ge, "Pak, naon itu tuh?" Naon itu teh? Gemblong Pak, gemblong. Nah. Aya cek bapana teh, "Mama, gemblongna bisi naon? Gulana teu asli." Nah, nu penting mah gemblong ge beli lah, nu penting becek si UJG Ustaz Jepri, nu penting mah meuli we urang nulungan. Udah beli aja. Cobaan pas dicoba, oh teu naon, tapi kan masih bisa ulah dipikeun bu. Mungkin ada orang yang mau. Yang penting enggak usah ditawar lagi, "Pak, gemblong sabaraha." Tapi urang kadang nareskeuna kadang tidak masuk akal kalau dagangannya tidak masuk akal. Tapi kadang bu nya orang itu memanfaatkan mode abi kamari motong lancingan budak cek bapana teh mah Kang di kalaupun anak teh Kang dipotong di dia tuh aya simangna padahal mah tadi di luhur sareng bapana teh ai cek abi teh pa di luhur mah atuh urang ngasih kauntunganna jang nu di luhur mah kan geus boga gaji ieu we di dieu mending bapak-bapak nu di emper. Nah da karunya motong sayeur. Tapi kan cek bapak teh mah eta apa tuh sabaraha? Moal paling ge 15.000 gitunya. Di notarikna da emang pasarana sakitu 15.000. Oh nya. Pas bayar sabaraha Pak? 25.000. Eta pun lanceuk ke jeung mah 25.000. Terus cek dua meureunnya punya da osok motong dan sok ngengkenkeun oke 2 Pak. Henteu kenapa hiji ya dan hiji deui mah teu dipotong. Mah eta ka abi deui cai teh nya sok ieu cai. Pas kali teh mama hatusna keuna lah geus rezekina cai si. Nah, kadang kan orang suka memanfaatkan yang akhirnya nanti mungkin tidak lagi datang lagi ke sana untuk memotong celana. Nah, itu kadang ada juga yang memanfaatkan seperti itu. Nah tadi widaynya Kak Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf mah bu dipeser si korma itu teh. Tos dipeser, tos beres. Aya hiji raja nu gaduh panyawat milarian obatna korma burung. Ari si korma burung teh begitu dipilarian aya di saha? Di Abdurrahman bin Auf. Dipeser dengan harga yang tinggi. Cios teh sangsarana.
Tapi dabu sanaos dihisab oge, dia hartanya juga dipakai untuk jihad, ya, untuk kemajuan Islam, tidak untuk memperkaya diri sendiri. Ari di urang mah naon, Bu? Itu ya, Bu nya. Nah, itu ya. Itu jadi seimbang ya, Bu ya. Tadi mah ini mah orang yang kurang, ini mah orang yang lebih. Yang kurang tadi sosok Abdullah ibnu Umi Maktum, tapi dia punya kelebihan. Abdurrahman bin Auf, dia punya kelebihan, tapi dia punya kelebihan dari segi harta, hartanya itu dipakai di jalan Allah. Nah itu ya, Bu, persamaan ininya. Nah kemudian Nabi itu memberikan contoh kepada kita bahwa tidak hanya kita itu harus selalu bagus habluminallahnya saja. Ya, aya jalmi teh nu habluminallahna urusan sareng Allah mah sae, tapi kapapada jalmi tah kawargi nyabunya teras kasabu kasepuh pang-pang nama nyabunya kasepuh ari kabatur bager ari kasepuh tah eta nyabunya ari kasepuh mah sigana moal kapeunteun, ari kabatur mah kapeunteun. Ari saena mah ka sepuh nu utami ka nu sanes oge sami, tapi yang paling utama adalah terhadap orang tua. Kitu nya punya atanapi salerasna mah atos kawargina naonas atos, mung kadang aya oge bager ieu na wargi-wargina atos bager, tapi memang kadang aya wargina nu teu mengakui kebageran saudaranya. Ai kabatur bager, ai kadulur, padahal mah kadulurna ge atos masihan. Nah itu mah biasa kan. Nah ini juga Rasulullah memberikan contoh ketika jenazah seorang Yahudi itu lewat, ya lewat, begitu lewat Rasul menghormati, bukan berarti kita kan habluminanas ya, boleh menghormati ya, bukan menyolatkan, bukan menghormati ketika jenazah, artinya memberi hormat, ucapan selamat tinggal, penghormatan terakhir. Lalu sahabat mengatakan, ya Rasulullah, dia itu orang Yahudi. Kata Rasulullah, yang jenazah yang lewat itu juga adalah manusia. Bahkan kan Nabi mah memperlakukan binatang saja, anjing ya, meskipun binatangnya harus kalau dibersihkan itu dengan tanah, tetap perlakuannya kan tidak hanya terhadap manusia, terhadap makhluk hidup juga ada etikanya. Nah itu ya Bu ya. Nah ini sekali lagi yang membedakan di dalam Quran surat ini Bu, dikatakan Al-Hujurat, bahwa yang membedakan manusia itu ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum su'uban wa qabaila lita'arafu. Wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan perempuan, kemudian kami menjadikan kamu berbangsa-bangsa, bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Innallaha alimun khabir. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha teliti. Janten sami anu aya di dieu oge sadayana sami teu aya bedana. Ya bunya calik sadayana calik. Mun ngabedakeun panginten abdi nah di dieu Bu. Karena biar kelihatan. Ai hoyong mah sami calik sareng ibu. Nya bunya sadayana sami kan lebet ka dieu sendalna dibuka sami. Teu aya nu tiba-tiba karena abdi manu berbicara di depan nganggo sendal, tidak, semuanya sama. Bahkan ketika kita meninggal juga semuanya sama. Kita hanya memakai kain
kapan. Tidak ada yang membedakan. Yang membedakanna memberen kieu Bu, aya kapan anu lebarna lebarna ageng eta mah teu kada disambung. Aya kapan anu lebarna heureut eta mah kada disambung. Eta ukur. Tidak ada yang membedakan. Sadayana sami dikuburna kunaon? Ku taneuh sami. Tos kitu tos dikuburna di ieu kan taneuhna ditincakan sami ditincakan. Sadayana oge teu aya nu ngabedakeun. Nu ngabedakeun mah hanya nilai ketakwaannya saja. Itu saja. Ya punya mudah-mudahan urang mah upami memang urang gaduh kakirangan dari segi materi, tapi banyak kelebihan dari hal-hal yang lainnya. Ya Bu ya. Tadi teh seperti sosok Abdullah ibnu Ummi Maktum. Kalaupun kita punya kelebihan tadi seperti Abdurrahman bin Auf, tetapi kita bisa mencontoh perilaku dari Abdurrahman bin Auf ini. Tidak, jangan besar-besar Bu, yang kecil saja, mulai dari sesuatu yang kecil. Nanti juga akan mulai naik ya Bu ya. Ya. Itu saja ya anu tiasa ku abdi didugikeun, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna kanggo abdi nu ngadugikeunna, khususna kanggo umumna kanggo ibu-ibu anu hadir di dieu. Mangga urang sami-sami ngadoa. Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Robbi habli minas solihin, Robbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.